siyang katyakinang kuna yakinang ku kembang syuk siyang katyakinang kuna yakutekarawi tuaya dalam anut meringu ayak ya meringu ayak orang gentos catur gentana cinarita carita mau? Benar itu suatu sejarah ini pawayangan darah wanaku anu mangke bakal diracik kubara putra-putra Rahmanada anu dipimpinku Bapak Nurul SPG anu dijiran kujang kiri sabarakan wow ayahnya suatu marga marga wonten ing dalan sopana alas ringgat dia jalan di tengah alas niwung-niwung lono pasato-sato karalat aya iki suatu gunung sakembaran gunung naon eta anu ketelak gunung sondara sondara oh kitu di tengah-tengah gunung aya iki makhluk anu kokoceakan kecelikan saha eta ya ku campari basa mun panas kapanasan mun peting kai punan cumritna maratan langit ngoceakna maratan jagat saha boten beli kecapi jiraja anu suki mukti anu reaketan reaketun gagah sakti madraguna boten beli kecapi wanti rahwana aling gadis mangga pamat dalia prabu rahwana cikra cikra bentro waaayt kaula
anu keur ka sorang teh bulan-bulan windu-windu kula digencet di Gunung Gandara Gandari ai. Batur syukur sasatoan garala. Lamun repna peuting suara jangkrik ngarasakeun jumeritna hate kulae. Lamun ngadenge suara gaak mang milukeun sumoreang ebatin kaula dina ayeuna. Daripada kaula ngocoglok sorangan eka kaula dik ngagero batur-batur kaula eka maka dia gerak karumpul kumpul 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 wow. Rawana juh wah dia balan anu aya di tengah leung saha nuker ka kalayangan di Jumantara boten memeleri kecabiwang di Anoman Prabancana Sunda anu bade ngilitkan tahanan biayana gunung saudara-saudara arsa ngadikan aya Anoman Prabancana eh Rawana gak gitu. Allah ya Allah
Sahabat-sahabat kalian di sini bakal tak kuat di sini. Ya masya Allah. Ayo darawan perantus kejar. Angin kaulah boga batur syau. Aduh mangki bakal nyelesaikeun persoalan. Mobili bapa hajat carni bu hajat kagaduan carek anu sengaja oh henteu disengajana. Maklum dah sifat manusia teluput dina salah geus jadi saya. Bro, ulah nyumput pe di lubuni ro. Gerak kaluar anjeun. Anjin boga tugasnya roh. Anjin gera lebet karompok napa apa hajat cereng ibu aja. Bising tadi bujang sunat parantos diarak-arak. Oh sifat manusia mah termakur syariat dah hakikat nembangin pangeran. Balap mandar barokah. Daya ucap ucapan anak di zaman bahula. Si syaha manusia anu daik pakekin barongan insya Allah bakal pinanggih barong jeng barokah. Bro kira lebet teangan ke kebel jeng sesangkala anu ayah dirompok napa pahajat supaya hajatna pinanggih kamulusan karahayuan marak pasyalam oke si bujang sunatna si jadi murah kali anu syai enggal cager jadi murah kali anu berkuna nusya bangsa turangan. Bahajat caring ibu aja lain lukap lain lanyat makanya si parung bakal lebat ke bumi lanjut dek nyana ke kebel permisi ayo roh gedang lebat aja. Ya si barong nyanda karang hulu lain sambaran karang hulu. Hulu naon eta teh? Nanging ye karang hulu ngandungkeun perlambang suatu simbulna pikeun miceun ka kapal anjeun. Mangke lamun si barong paratus malakeun berang hulu. Mudah-mudahan naon anu jadi kangen-angen anjeun, naon anu jadi kahayang anjeun, naon anu jadi cita-cita anjeun si pinanggih kamulusan jeung karahayuan saur ucap paribasa
lamun aya sakala ti kidul nyaronggeur pulang ka kidul. Lamun aya sakala ti kaler pulang ka kaler, sakala ti kulon pulang ka kulon. Sakala ti wetan pulang deui ka wetan. Sakala ti kidul pulang ka kidul. Sakala ti luhur pulang ka luhur. Dihandap ulang neka handap lebur ancur jadi bumi kai mulus kai rahayu kai barokah kai salam ayo ucap paribasa sakar kentar sakar kentu kentar kentar ka kawani lagi kentir kentir ka kawani lagi kamil datik iya musnah rereket jengusipan aja ayo roh berapa laku dek diberi kode naro iji dua, telu, satu.